وإظهار شعائر على طريقة جمعيات نهضة العلماء وإظهار شعائر على طريقة جمعيات نهضة العلماء وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadirin Jam'iyah Yasiniyah Kamisiyah Ansariyah, para alim ulama, para kiai, para ustadz, para bapak haji, para tokoh masyarakat, dan juga tokoh pemerintahan, para pejabat, semuanya yang saya hormati. Wabil khusus pengurus Masjid Batisari beserta jajarannya, Kiai Haji Holik dari Banten yang saya hormati, juga tak ketinggalan Ketua Ansor dari Pabadilan Kaler Al-Ustadz Muhammad Anton, dan Ketua Ansor dari Pabadilan Wetan Muhammad Al-Ustadz Muhammad Taslim Saipuddin beserta jajarannya yang saya hormati. Mudah-mudahan kita semua selalu ada di dalam naungan, penjagaan, keridhaan, rahmat, kasih sayang, maghfirah, ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala selama-lamanya. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Sekarang kita akan menerangkan cabang iman yang ketiga, yaitu iman kepada kitab-kitab Allah. Kemarin kita sudah menerangkan cabang iman yang kedua, beriman kepada malaikat-malaikat Allah. Sebagaimana sudah diterangkan bahwa Allah menciptakan malaikat sebagai makhluk yang taat, yang tidak pernah durhaka kepada Allah selamanya. Karena malaikat oleh Allah diciptakan dari cahaya, hanya diberi akal, tidak diberi nafsu. Malaikat diciptakan oleh Allah dari cahaya, hanya dilengkapi dengan akal saja dan tidak diberi nafsu. Jadi malaikat, kalau malaikat taat kepada Allah itu sudah wajar. Kalau malaikat tidak pernah berdosa kepada Allah, itu pun tidak aneh, karena malaikat diciptakan oleh Allah tidak diberi nafsu. Ada juga makhluk Allah yang cuma diberi nafsu saja, tidak diberikan akal, yaitu binatang. Binatang diciptakan oleh Allah diberikan nafsu, rasa, dan otak, tapi tidak dilengkapi dengan akal. Makanya kalau binatang tidak memperdulikan haram dan halal. Yang ketiga manusia.
Manusia ini adalah makhluk yang paling lengkap, diciptakan oleh Allah, diberikan akal, diberikan otak, diberikan rasa, dan diberikan pikiran. Ada akal. Apa sih akal itu? Akal itu kalau kita baca dari kitab Nasoih, al-aqlu nurun fil qalbi. Akal yaitu suatu cahaya yang Allah berikan kepada orang yang dikehendakinya, yang tempatnya di dalam hati. Al-aqlu nurun fil qalbi, cahaya di dalam hati yang bisa membedakan salah dan benar, bisa membedakan batal dan yang hak. Itulah akal. Kadang-kadang manusia setiap harinya menghadapi gejolak perang antara akal dan nafsu. Akal itu disetir oleh malaikat, sementara nafsu dikendalikan oleh iblis. Nafsu itu sesuatu hal yang cenderung pada yang dilarang oleh agama. An-nafsu ma'ilatun ilal mamnu. Nafsu itu selamanya cenderung pada yang dilarang oleh agama, disetir ku iblis. Jadi manusia 24 jam hidup yang dialaminya setiap hari selalu bergejolak perang antara bisikan nafsu dan akalnya. Kadang akal menang, disebut iman yazidu. Kita akan nampak seperti malaikat, selalu berbuat kebaikan, cuman porosnya saja manusia. Kadang nafsu anu menang, lebih tinggi kadarnya daripada akal, kita akan turun menjadi binatang, bahkan lebih puas daripada binatang. Oleh karena itu, agama diturunkan oleh Allah untuk menjadi penyeimbang antara nafsu dan akal yang ada dalam diri manusia, yang disebut juga dengan stabilitas temperatur batiniah. Untuk penyeimbang, konsepsi dasarnya yaitu agama. Jadi Allah menurunkan agama, disampaikan kepada rasul-rasulnya, itulah yang dinamakan wahyu, yang disebut kitab. Ya, sekarang kita akan kupas kitab-kitab yang Allah turunkan kepada para rasul-rasul terdahulu sampai kepada nabi kita. Ada berapa kitab yang Allah pernah turunkan ke muka bumi, disampaikan kepada para rasul-rasulnya untuk menjadi pegangan kepada umat manusia, pedoman umat manusia, supaya orang bisa mengendalikan nafsu. Nafsu itu menang dibuang. Nafsu bukan harus dibunuh, nafsu tidak boleh dimusnahkan, tapi nafsu harus dikendalikan dan dilawan oleh kita. Dosa besar, hukumnya kita membunuh nafsu itu dosa besar. Seperti ada pemuda yang tidak tahan nafsunya, sekitar umurnya sudah 34 tahun tapi belum laku-laku. Nah, di arana jelema nutup payu-payu wadang nisasi kadieu hese can jodoh. Nah, akhirnya karena takut berbuat zina, akhirnya dihilangkan nafsuna supaya peluh, karena takut terjerumus pada yang diharamkan oleh agama. Itu tidak boleh, hukumnya haram. Bagaimana caranya? Caranya kita dilawan.
Jangan sampai kita terjun pada sesuatu yang dilarang oleh agama. Oleh karena itu Allah menurunkan agama untuk menjadi penyeimbang kita antara nafsu dan akal. Yang pertama, pendapat yang pertama bahwa Allah menurunkan kitab dari Nabi Adam sampai Nabi akhir zaman berjumlah 104 kitab. Aya deui anu berpendapat 114 kitab. Ada lagi yang berpendapat 184 kitab. Walaupun yang termasyhur adalah 104 kitab. Menurut Imam Suhaimi, kita jangan hanya mengimankan bahwa Allah menurunkan 104 kitab, karena masih ada pendapat 114 kitab dan yang berpendapat 184 kitab. Bagaimana supaya dibenarkan semua? Kita pegang yang tergede, yang paling besar. Kalau kita meyakinkan ada 184 kitab, berarti yang 104 kitab ke bawah, yang 114 kitab ke bawah. Kalau kita mengimankan 104 kitab, yang 114, yang 184 ke bawah. Mendingan orang anu nyekel anu gede ke bawah kabeh. Tapi anu diimankeun mah bahwa Allah pernah menurunkan kitab kepada nabi-nabinya untuk pedoman umat manusia. Hanya itu. Cuman yang 4 ini wajib tahu namanya dan turun pada siapa-siapanya. Yang selain 4 itu cukup kita mengimankan bahwa Allah menurunkan kitab-kitab kepada para nabi untuk umat manusia. Yang pertama, Allah pernah menurunkan kitab. Wa anzalallahu ta'ala minha, Allah menurunkan kitab asar kutubin ala sofilah. Pernah Allah menurunkan kitab samai, kitab dari langit, langsung produk Gusti Allah tanpa campur tangan manusia, tanpa intervensi tangan manusia, langsung produkna Gusti Allah tanpa ada campuran manusia. 10 kitab diturunkeun ka Nabi Adam alaihis salam. 10 lembar. Nabi Adam berarti suhub, ngaranna suhub lembaran yang Allah turunkan kepada Nabi Adam 10 lembar. Itu awal manusia. Awalnya manusia Nabi Adam. Terus setelah Nabi Adam, Allah menurunkan lagi khamsina kitaban ala syis. Allah menurunkan suhub 50 suhub kepada Nabi Sis alaihi salam. Ini boleh sis, boleh sit, boleh make sa, boleh make ta. Sis, Nabi Sis 50 suhub. 10 jeung 50 sama dengan 60. Setelah itu Allah menurunkan lagi kitab suhub kepada Nabi Idris alaihi salam. Nabi Idris diberi berapa? Nabi Idris diberikan salasina kitaban, 30 kitab, 30 suhub. Nabi Idris adalah eyangnya Nabi Nuh, kakek. Nah Ustadz Anton menyaho bin sampai ke Nabi Adam. Nama asli Nabi Nuh, nama asli Nabi Idris Ahnuh, aran aslina Ahnuh atau Khonuh. Ada yang berpendapat Ahnuh, ada yang berpendapat Khonuh. Kunaon dilandih Nabi Idris? Sebab Nabi Idris mah sangat banyak sekali membaca kitab.
wakal ngaderes, hidup nate pinuh ku ngaderes. Isuk sore burang puting, isuk deui burang puting, isuk deui ngaderes, maka disebutna Nabi Idris. Nabi Idris itu adalah orang yang pertama kali menemukan baju, menemukan pakaian. Anu pertama nyieun bahan pakaian eta Nabi Nuh. Karena sebelumnya manusia sebelum Nabi Nuh pakaiannya menggunakan kulit atau daun-daunan yang dikenakan di badannya. Kawas Tarjan, kawas gitu. Nu parentikihna diberi awi. Kulit, ari tas gulung jeung maung, paeh maungna dijadikeun baju. Eta baheula. Saenggeus Nabi Nuh lahir dan dewasa terus menjadi nabi dan rasul, Nabi Nuh baru menciptakan pakaian dan menciptakan pola pakaian. Kerjaman rompot can aya pola. Bener apa bari baju padu disoek bae asupkeun kana hulu terus ditalian na beuteungna. Lamun rambo can aya pola. Pan kaleuweung rambutnya kaleuweung teh pan nemukeun truk keur ngaguling. Aya tah layar baru disoekan kanu hulukeun bae geus ditalian. Tama zaman Rambo. Begitu zaman Nuh, zaman Nabi Idris baru bisa menciptakan meninun pakaian. Terus nyieun jarum. Pertama nyieun jarum saha? Nabi Nuh anu bisa nyin jarum ting jarum dina cucuk jeruk ting dina naon. Pokoknya nu pertama nyin jarum Nabi Nuh. Pan Nabi Nuh keur kakaput. Keur kakaput Nabi Nuh teh keur nyin baju. Setan datang iblis. Ari zaman baheula iblis eta lamun rek ngagoda ka manusia menjelma, langsung nampak. Iblis teh kasep tadina, kasep cim si di surga, cicing nage di surga iblis, ratusan ribu tahun di alam surga, diusir ku Gusti Allah, dilaknat ku Gusti Allah karena memusuhi Nabi Adam. Matana beuteuh dua. Begitu Nabi Idris keur kakaput, datang ingkig mawa cangkang endog sabelah. Dia akan heula endogna ku dewekna. Dikerok. Saenggeus ngakan endog, cangkangna dibawa ke Nabi Nuh. Nabi Nuh keur kakaput. No, Idris. Nabi Idris lain Nabi Nuh. Aya naon beles? Idris. Cenah Allah Maha Kuasa. Betul, Allah Maha Kuasa segala-galanya iblis. Kira-kira Allah bisa henteu ngasupkeun alam dunya ka ieu cangkang endog nu sabelah. Endi deh cek Nabi Idris sagede kumaha cangkang endogna iblis? Endog hayam teh endog bebek. Kadieu endi atuh bisaeun iblis ulah deui cangkang endog anu rada lega. Gusti Allah bisa ngasupkeun alam dunya ka jero jarum, ka jero liang jarum anu ieu anu endi cek iblis anu ieu endi ka dieu campong enggeus deket-deket teh tubleskeun kana matana terus ditubeskeun ku Nabi Idris ka iblis sehingga iblis ayeuna matana lolong sabelah. Tinggal anu kede anu bisa ningalina, tapi ulah pajeng jama lolong iblis teh. Iblis matana bolong mulai Nabi Idris alaihissalam sebab dicolok ku Nabi Idris.
Barang siapa yang bertanya agama kepada seseorang, niatnya bukan menanyakan yang sebenarnya, akan tetapi ingin mengacaukan suasana atau mencoba ustadz itu, maka hatinya akan dicolok Allah menjadi buta. Dulu orang erek nanya ustadz, maka benar mulai ngajajal ustadz tapi terus aku mata dicoblos ku Gusti Allah hati orang bakarna. Dan orang yang pertama mengetahui fi ilmi nujum wal hisab, Nabi Idris orang yang pertama melakukan ilmu nujum, perbintangan, perhitungan, eta Nabi Idris alaihissalam. Dan orang yang pertama menulis, eta Nabi Idris. Baheula mah can aya jelema nu bisa nulis, mulai Nabi Idris kakara di ajaran nulis. Cuman bahasana mual sarua jeung bahasa diurang mual. Eta kitab Nabi Idris dibereku Allah eta jumlahna 30 kitab, 30 suhuf. Nabi Adam 10, Nabi Isis 50, Nabi Idris 30, jadi sabaraha? Jadi 80. Terus Allah menurunkan lagi 10 kepada Nabi Ibrahim alaihi salam, 10. Jadi sabaraha jadi jumlahna? 100. Nabi Ibrahim diberi 10 lembar. Nabi Ibrahim itu orang yang pertama diberikan uban, yang pertama huisan buukna eta mulai Nabi Ibrahim alaihissalam. Cuman karolot huisana aya nama budak SMA geus huisan, komo simkuring geus huisan kabeh. Ngaca Nabi Ibrahim teh pas begitu ngaca aya buuk bodas. Ya Allah, apa ini dalam rambutku kok ada yang putih? Kata Allah, itu cahaya wahai Ibrahim. Kalau memang ini cahaya ya Allah, tambahkanlah sebanyak-banyaknya supaya loba. Urang lamun aya huisan pasti dicabutan. Buk payah, buk payah, buk payah. Lain buuk payah nu nyongar eta. Eta cahaya yang Allah titipkan kepada kita untuk kita sadar kembali ke dunia putih. Ulah hidung bae hirup teh geus aya wisan mah kudu sadar urang, duh geus wisan ya aing berarti aing kolot. Tah 10 jadi 100. Tapi aya yang berpendapat Nabi Musa diberikan 10 sebelum Taurat, berdalilkan Al-Quran, inna hadza lafis suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. 10 eta jadinya lamun Nabi Musa dibawa 10 jangkap 114 kitab. Anu opatna nyaeta anu pertama kitab Injil. Kitab Injil diturunkan kepada Nabi Isa sageblek langsung dibikin kabeh sakitab, jadi datangna sakaligus. Anu kadua kitab Taurat diturunkan kepada Nabi Musa, jumlatan sakalian dibikinna sakitab, langsung datang sakitab. Lamun kitab Taurat diturunkan kepada Nabi Musa, ayat di lain Taurat ayeuna Tarot, eta mah diturunkeunna ka Mbak Iyu atawa Mama Ella, eta mah kartu lain gitu. Lamun kitab Taurat diturunkannya kepada Nabi Musa, lamun kartu Tarot eta mah ka Mbak Iyu. Ulah percaya ari masalah kitu nya eta mah na Gunung Jati ge ngabadag gitu. Anu dibere manuk di Paraban teh kayak baru macok karena cokot wah jadi matak menit kan ya. Ulah percaya sahajal manu datang ka dukun 40 poe amalna dihapus, datangna bae encan ngabenerkeun encan padu datangna bae isang
Lamun ngabenerkeun kana pendapat dukun kufur. Lamun urang percaya bae kabair, lamun ngabenerkeun kufur. Sebab dukun ari ngomong henteu bener. Baheula mah bener, baheula sebelum Kanjeng Nabi dilahirkan, iblis itu bisa mondar-mandir dari bumi ke langit sampai ke Sidratil Muntaha, sampai bisa mengintip mendengar goresan kalam yang didengar di sisi mustawa, sehingga dukun turun ke bumi mengabarkan kepada dukun-dukunnya. Iblis langsung turun ke bumi tas ngadenge di alam gaib, di alam luhur, disampaikan ke dukun bahwa isukan erek aya ieu, isukan erek aya ieu, isukan erek aya ieu. Baheula mah balander sebab aya kontak langsung dengan iblis. Iblisnya masih bisa mondar-mandir dari bumi ke langit. Setelah Nabi Muhammad dilahirkan, setelah Rasulullah dilahirkan, eta langit dijaga ketat sehingga iblis tidak bisa mondar-mandir dari bumi ke langit, apalagi sampai ke Sidratil Muntaha. Di langit pertama pun sudah dijaga, teu bisa asup. Jadi ayeuna dukun teh eueuh kontekna. Lamun ngomong teh bobodoan, ulah percaya, ulah keris, bohong. Ari dukun teh datang nabae 40 poe, amal urang geus dihapus. Datang nabae, datang maka ustad, maroko sapak mah. Datang kaduk ari nyuruh nu hese-hese, nyuruh nu hese-hese anu henteu musim titah disadiakeun. Teu musim rambutan, ayeuna kudu aya rambutan sabeungkeut kebeungan teh nya eta supaya hese, supaya hesieun anu pasienna teh. Tah 10 kitab anu pertama kitab Injil ka Nabi Isa, anu kadua kitab Taurat ka Nabi Musa, anu katilu kitab Zabur. Lain jaburan, lain kitab Zabur diturunkan ka saha? Ka Nabi Daud. Jumlatan dibikeuna sakalian dibikeuna. Tah kitab Nabi Daud ajang pedoman pegangan jang umat maneh. Anu kaopat kitab Al-Quran dibikeun ku Allah ka Kanjeng Nabi henteu sakalian, munajamanisasi secara berangsur selama 23 tahun. Diturunkeun nama sakalian waktu tanggal 17 Ramadan, sakalian diturunkeun ku Allah ngan cuman di stok heula na Baitul Ijah di langit yang pertama. Jadi aya gedung Baitul Ijah nyata tempat Al-Quran. Diturunkeun nama sakalian sageblek Al-Quran cuman dikirimkeun ka Kanjeng Nabina ku malaikat Jibril selama 23 tahun kakara beres. Jadi turunna teh henteu kawasa kumaha Al-Quran anu urang ayeuna dibaca, henteu berurutan, tergantung situasi dan kondisi yang dihadapi oleh Rasulullah diturunkan ayat Al-Quran. Ayat pertama Al-Quran yang diturunkan surat apa? Surat Al-Alaq, Iqra. Tapi di tempat kena Al-Quran halaman seberapa? Dina juz ka30. Henteu berurutan. Al-Fatihah itu dikirim oleh Allah kepada Nabi itu mah langsung waktu Rasulullah Isra Mi'raj, diberikannya di gudang aras. Ayat Al-Fatihah, ayat kursi, dan akhir surat Al-Baqarah, amanah Rasulu. 3 macam ini dibikin ku Allah ka Kanjeng Nabi langsung ke waktu Isra Mi'raj. Ayat nage disimpan di gudang yang sangat tersembunyi di gudang aras. Al-Fatihah ulah sembarangan Al-Fatihah. Setiap jamaah hadiah nanon pasti Al-Fatihah. Hajatan Al-Fatihah cekieuneut. Sunatan
punten supaya selamat budak cenah disunatan Al-Fatihah. Al-Fatihah kabeh. Aya di salamatan kawinan. Ya budak ieu rada compong. Derek di ala kajarak jauh cenah supaya teteg hatena. Doa kiai Al-Fatihah. Al-Fatihah kabeh. Busugan Al-Baqarah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Tak jadi jumlahna 104 kitab. Anu 104 kitab eta dikumpulkeun ku Allah ka jero kitab anu 4. Suhuf Nabi Adam, suhuf Nabi Si, suhuf Nabi Idris, suhuf Nabi Ibrahim, suhuf Nabi Musa diisikeun maknana ka kitab anu 4. Di lamun urang hayang maca suhuf anu sebelum nabi-nabi dahulu, sebelum Nabi Muhammad, eta maca bae kitab anu 4. Sarua jeung maca suhuf anu jumlahna 100. Tak kitab nu 4 eta anu tiluna Jabur, Injil, Taurat dieusikeun ku Allah ka jero Al-Qur'an. Diperkecil asupkeun kabehna Al-Qur'an. Jadi jalma saha anu maca Al-Qur'an eta pahalana sarua jeung maca kitab anu 114 kitab na Al-Qur'an. Dah sapoe hayang tamat ge hese Al-Qur'an. Yang urang mah teu daek. Malas kana maca Al-Qur'an teh malas. Imam Syafi'i etari maca Quran sapoe saputing 60 tamatan. Moal kaharti ku urang mah 60 tamatan. Imam Syafi'i ari wiridna Asmaul Husna 1000 kali. Sholawat 1000. Salat sunahna ari puting 1000 rakaat. Maca Qur'ana 66 kali tamatan. Jeung deui ngarang kitab anu sakitu lobana, erek neundeuna di mana waktuna. Moal kaharti ku urang. Lain kelas. Turun ka para wali. Syekh Abdul Qadir Jailani ari maca Quran sapoe saputing 15 kali tamatan. Sapoe saputing. Syekh Abdul Qadir Jailani salat sunah 1000 rakaat. Maca Asmaul Husna 1000 kali, maca hijib saipi 1000 kali, terus maca Quran 15 kali tamatan. Di mana waktuna? Lain kelas moal kaharti urang. Lamun urang maca kitab ieu anah aya hiji wali anu maca Quran sapoe saputingna 124.000 kali. Kaharti moal? Mual. Waktu 24 jam maca Quran sakitu lobana. Urang bege hayang hatam sapoe bege hese nya hese. Tah, jadi sakabeh kitab anu 4 dikumpulkeun di dalam Al-Qur'an. Jeung Quran eta dikumpulkeun deui ku Allah, diperkecil, dikumpulkeun na jero surat Al-Fatihah. Urang lamun maca Al-Fatihah sakali sarua jeung maca kitab anu 114 kitab. Maca Fatihah sakali. Dina Fatihah ku Allah diringkas deui dikumpulkeun Bismillahirrahmanirrahim. Geus urang lamun hayang maca kitab kabeh kudu Bismillahirrahmanirrahim bae. Bismillahirrahmanirrahim tamat Quran aing. Maca Bismillahirrahmanirrahim sarua jeung maca kitab anu 114 kitab. Karena seluruh kitab diringkas dalam Quran, Quran diringkas dalam Al-Fatihah, dan Al-Fatihah dikumpulkan di dalam Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim diringkas deui, dikumpulkeun huruf ba na Bismillahirrahmanirrahim. Kurang mal paham hartina ba. Ke satik-satik supaya paham naon sih ba ieu rahasiana.
rahasiana diterangkan dalam kitab yang menerangkannya. Nah, jadi kurang kudu diimankan kitab-kitab yang Allah turunkan kepada rasul-rasulnya adalah wahyu dari Allah yang mustamilun ala ahkamihi wa ahbarihi, yang mencakup akan hukum-hukum Allah dan khobar-khobar Allah. Urang nyahona Nabi Adam, nyahona nabi-nabi terdahulu, nak di mana nyahona? Dina Al-Qur'an. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jamaah. Jamaah. Alhamdulillah. Kopi beak tunduh kene. Gas. Insya Allah lain kali orang sambung deui. Kita harus beriman kepada kitab-kitab Allah. Dan setelah kita beriman, kita baca. Setelah kita baca, kita jabarkan dalam kehidupan kita sedikit demi sedikit. Mudah-mudahan kita semua termasuk orang-orang yang beriman kepada Allah. Amin. Dan semoga diberikan kehidupan yang barokah, diberi rezeki yang berlimpah, usaha yang gampang, hidup anu barokah, juga umur yang panjang, juga mautna husnul khotimah. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.